Namun orang bisa bertahan melawan hawa nafsu di bulan Ramadan, akan bisa bertahan melawan hawa nafsu di luar Ramadan. Sok ayeuna heula, sok ayeuna lulus ya dina bulan Ramadan merangan hawa nafsu, bakal lulus ke dina luar Ramadan merangan hawa nafsu. Paksakeun santri, mung ngaji, paksakeun haroreh, paksa terus. Mung salat berjamaah, paksakeun. Mung nyaring, paksakeun. Terus paksa. Ya. Wa jihadun nafsin antuzakka min radha ilaha. Itunya wa kun minal imani fi mazidi wa fi safail qalbi dha tajdidi bi kasati salati was taati wa tarki malin nafsi min syahwati. Nalika urang maksakeun, dipaksa kana kahadean, eta teh nambahan kabersihan hate, nambahannya angan hate, tambah rada bersih hate teh ku dipaksa mah si nafsu kana kahadean. Tu paksa, paksakeun, paksakeun gitu kana kahadean. Itu dah kena kehadiran.